Waalaikumsalam. Nah, palai naon? Punten pugu manawi di dieu gaduh obat nyamuk. Naon we bade autan atanapi lavenda atanapi anu sok dibelem geuningan pep atanapi tiga roda Baygon teu naon. Aya aya nggak? Kanggo naon di biasa meser obat nyamuk? Pugu kaleresan reungit di bumi teh maruriang Kang, ayeuna teh nu hiji batuk, nu hiji deui mah Ke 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 geus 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 geus. Nu hiji deui mah pugu ka eta rada parah. Geus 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 geus. Kalah Kang. Parios ka dokter saurna cenah kedah dirawat inap ieu mah. Minges minges tong dituluykeun geus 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 geus. Ayeuna bade meser obat. Wah, si goblok maneh. Si kehet na teh aing nanya bener-bener kepala kang capruk teu pararuguh. Itu balik. Si goblok kalah kaceurik. Galak. Atuh da manehna mancing emosi. Abi mah kada sieu mah bari poporongos gitu ngobrol biasa tua.